ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وبمفتح محمد وابا بكر سيدي انا صبيك سيدي في سيد الخلفاء نرجو من فتح المولى فرج به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى بشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه صلوا على النبي محمد صلوا عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa amalan maqbulan wa rizqan halalan thayyiban mubarakan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal amin ya rabbal. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan nikmat anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama atas nikmat Islam dan iman, nikmat taufik serta hidayah, nikmat sehat afiah, nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga pada malam ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala
dalam rangka peringatan Maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah yang hadir pada malam ini sakit Allah angkat penyakitnya, yang sehat Allah tambahkan kesehatannya, yang susah Allah permudah urusannya, yang mendapatkan ekonominya sulit Allah permudah ekonominya, diberikan rezeki yang banyak, barakah, halalan thayyibah. Allah mantapkan Islam dan imannya, dan tidaklah dicabut nyawa kecuali husnul khatimah. Amin ya rabbal. Dan juga pada malam ini kita berkumpul dalam rangka tasyakuran pernikahan Adinda Aden dan Nisa. Kita doakan kedua mempelai menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, insyaallah mendapatkan anak yang saleh salehah, yang taat kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sungguh luar biasa keluarga besar Pak Haji Atang pada malam ini mengajarkan kepada kita, ketika bertasyakuran atas nikmat Allah, maka tasyakuran dengan cara yang diridhai oleh Allah, dengan cara yang diridhai baginda Nabi besar Muhammad. Tasyakuran pernikahan dengan muludan, tasyakuran pernikahan dengan salawatan, maka insyaallah keluarganya akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah makna dari tasyakur. Tidak akan dinilai itu syukur kepada Allah kecuali dengan hal yang diridhai oleh Allah. Tidak akan itu dinilai syukur kepada Allah kecuali dengan ibadah. Ibu, Bu, karena banyak orang salah paham tasyakuran dengan maksiat, tasyakuran dengan hal yang tidak diridhai oleh Allah, tasyakuran nikahannya dengan dangdutan. Ada enggak? Ayah Bu. Tasyakur hitanan dengan biduan. Ada? Tasyakur nikahan undang jaipongan. Ada? Jaipongan mahal lagi. Ada enggak? Malam ini luar biasa tasyakurnya dengan muludan. Mending muludan atau jaipongan? Kalau jaipongan datang enggak ibu? Kalau dangdutan suaminya datang duluan, pengen lihat biduan seksi, nyawer lagi. Innalillahi wa inna ilaihi. Karena nikmat Allah disyukuri dengan ibadah. Akan tetapi kalau nikmat Allah disyukuri dengan maksiat, membuka aurat, mengundang daripada murka Allah, maka nikmatnya akan dicabut oleh Allah. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'am wa hami 'alaiha bi syukril ilah fa innal ilaha sari'un nigam. Apabila engkau mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka jagalah nikmat tersebut dengan bersyukur kepada Allah, beribadah kepada Allah, maka insyaallah nikmatnya akan dijaga dan ditambahkan oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan semua kita malam ini nikmatnya ditambah lagi oleh Allah. Tambah nikmat, tambah barakah. Amin ya rabbal. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam hubungan rumah tangga, maka suri tauladan kita, contoh utama kita adalah sahibul maulid, sahibul maulud Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada orang yang berhasil di dalam rumah tangganya kecuali kalau dia mencontoh baginda Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling berhasil di dalam rumah tangganya. Beliau adalah contoh bagi kita umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan tolak ukur kemuliaan manusia, menjadikan tolak ukur kebaikan seorang hamba apabila dia baik kepada keluarganya. Banyak di antara orang baik di luar tapi tidak baik di dalam. Lemah lembut di luar tapi kasar di dalam. Bu, ibu, di luar baik, suka jajanin orang, di rumahnya pelit suaminya. Ayah enggak? Ayah ente?
Ada nggak yang di luarnya suka traktir orang jajan, di rumahnya pelit pisan? Ada? Ada. Di rumahnya kasar, di luarnya ramah. Ada nggak? Ada nggak? Di rumah nggak betah, di luar main gaple sampai subuh. Ada? Ada. Suzon ibu mah. Emang ada ya? Bu, curhat bu ya. Kalau curhat undang mama dedeh bu, curhat dong. Iya dong. Karena itu Nabi menyatakan, tolak ukur kebaikan manusia di hadapan Allah, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baiknya kalian adalah yang baik di dalam rumah tangganya, yang baik kepada anak istrinya. Dan Nabi menegaskan, ketahuilah aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia terbaik kepada keluarganya. Bapak ibu yang dirahmati oleh Allah, oleh sebab itu tiada dua pasangan insan yang lebih romantis, yang lebih baik melebihi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya. Wabil khusus ummuna sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Makanya ketika ada orang yang melaksanakan akad nikah, biasanya kita akan mendoakan, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Ya Allah, harmoniskan rumah tangganya sebagaimana rumah tangga baginda Nabi Muhammad, seperti Rasulullah kepada Siti Khadijah. Bu, ibu, tidak ada rumah tangga yang lebih harmonis daripada Rasulullah kepada istrinya. Kenapa? Karena istrinya dididik langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istri yang dijamin masuk surga, yang pernah disabdakan oleh Nabi, sesungguhnya Siti Khadijah mendapatkan salam dari Allah dan telah disiapkan rumah di dalam surga. Orangnya di dunia, tapi rumahnya sudah ada di surga. Subhanallah. Siapa itu? Itulah istri salehah. Istri apa? Istri apa? Ibu, kalau di dunia rumah mahal gak usah khawatir. Kalau ibu istri salehah sudah punya rumah di surga insyaallah. Amin. Amin ya rabbal. Tapi contoh Siti Khadijah, contoh saha, jangan contohnya Lesti aja, Rizky Biliar yang ditonton, Reja Arab yang dilihat, akhirnya KDRT. Banyak gak yang KDRT? Banyak banget bu. Setiap rumah tangga pasti ada kekerasan. Kenapa? Karena kalau tidak keras tidak akan jadi anak. Paham tuh? Paham? Sama abdi teh paham. Tetapi kalau mencontoh Rasulullah, maka tidak akan ada yang namanya kekerasan, baik dari kata-kata, ucapan lisan atau perbuatan tangan. Oleh sebab itu Siti Khadijah menjadi barometer istri salehah yang dijanjikan ada istana di dalam surga. Bu, punya rumah mahal nggak di dunia? Nggak punya kan? Punya ruko nggak di dunia? Nggak kan? Ya kelihatan orang-orang susah mah kelihatan. Insya Allah senang di dunia, senang di akhirat. Amin. Tapi kita harus punya istana di surga. Bagaimana caranya? Jadi istri Siti Khadijah, lihat beliau nggak bisa makan kalau suaminya belum makan duluan. Bu, ibu, kalau ibu makannya kalau suami belum datang bisa nggak makan? Nafsu nggak makannya? Banyak makannya, suaminya sisanya dikit aja. Ya itulah makanya nggak ada istana di surga. Kalau Khadijah nggak bisa makan kalau belum melihat Nabi yang makan duluan. Dan beliau juga Siti Khadijah nggak bisa tidur kalau suaminya belum pulang. Beda sama ibu-ibu mah. Kalau suami belum pulang, alhamdulillah kasurnya legaan. Mudah-mudahan suami saya nggak pulang 3 tahun, kayak Bang Toyib. Nyusahin, betul? Nyusahin ya.
Siti Khadijah gak bisa tidur kalau Rasulullah belum pulang. Kenapa? Karena kenyamanannya hanya di samping Rasulullah. Kenyamanannya hanya berada di dekapan Nabi besar Muhammad. Dan yang paling penting, yang paling hebat, yang paling dahsyat, Siti Khadijah tidak pernah minta kepada suaminya Rasulullah. Bu, ibu, pernah minta enggak? Suka minta? Sering minta? Nah, makanya susah itu mah. Kalau Khadijah beliau nggak pernah minta. Kalau dikasih alhamdulillah, kalau nggak dikasih sabar. Itulah istri sah. Beliau tidak pernah minta kepada Nabi Muhammad. Bahkan beliaulah yang mengasih hartanya untuk Rasulullah. Semua hartanya habis untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau orang yang paling kaya di kota Mekah. Ketika menikahi Nabi Muhammad, berjuang dengan Nabi Muhammad, semua hartanya diserahkan untuk Islam, untuk dakwahnya Rasulullah, sampai habis hartanya, gak ada tersisa. Bahkan beliau menyatakan, ya Rasulullah, kalau seandainya engkau berjuang di jalan Allah, berjihad, menyeberangi suatu jembatan, tidak ada bangunannya, maka ambillah tulang-tulangku, jadikan jembatan untuk engkau jihad fisabilillah. Bahkan hartanya habis, nyawanya diserahkan untuk baginda Nabi Yuna Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Saya tanya, berarti Khadijah hebat tidak? Jawab yang semangat, Khadijah hebat tidak? Hartanya diserahkan untuk suaminya, hebat tidak? Nyawanya diserahkan untuk suaminya, hebat tidak? Kalau ibu-ibu bisa nggak yang begitu? Bisa nggak? Iyalah, jauh bainas sama wasumur. Kalau kata orang Arabnya, bainas sama wasumur, antara langit dan sumur. Langitnya Khadijah, ibu-ibu yang dalam sumurnya. Jauh kelasnya. Makanya beliau dibanggakan oleh Allah, mendapat salam dari Allah. Ketika itu Jibril alaihissalam datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, seraya menyatakan, sesungguhnya Allah membacakan salam kepada Khadijah. Tidak ada manusia yang dapat salam dari Allah kecuali istrinya Nabi Muhammad, Siti Khadijah. Satu-satunya manusia yang mendapatkan salam dari Allah subhanahu. Kuncinya apa? Saya kasih resep, Bu, Pak. Kalau mau mencontoh Siti Khadijah di dalam urusan rumah tangga, jangan mudah marah. Jangan mudah, Bu. Jangan suka ngomel, jangan suka monyong, jangan suka. Kadang-kadang bapak curhat, Bib, bini saya ngomel terus, monyong terus, Bib, wajahnya, bibirnya monyong terus, bahkan di HP saya namakan si monyong. Suaminya kesel, istrinya monyong terus, istrinya ngomel. Akhirnya ketika HP bunyi, ada telepon, yang telepon si monyong, ternyata HP bininya namanya si monyong. Makanya jangan suka monyong, nanti namanya di HP. Nauzubillah min. Sabar, gak boleh marah, harus mudah memaafkan. Rumah tangga kalau tidak mudah memaafkan, kalau tidak mudah saling merasa salah, maka rumah tangga tidak akan bertahan. Cepat rusak, cepat hancur. Kenapa? Kalau mudah marah. Bahasa Sundanya apa teh? Gede ambeknya. Pundungan. Apal teh pundungan? Merajuk. Suka merajuk, suka marah. Jangan. Karena Siti Khadijah gak pernah marah kepada Rasulullah. Dan demikian suami juga. Ketika istrinya marah, sabar. Ketika istrinya ngomel, sabar. Diam, gak usah dijawab. Kalau bininya lagi ceramah, pet, Masya Allah, gak berhenti ceramah, diemin aja, gak usah dijawab.
Ya kalau bini lagi marah nggak usah dijawab. Selesai marah, gandeng tangannya, bawa keluar, ambil kunci motor, ajak jalan-jalan. Setelah itu lihat ada di pinggir jalan toko emas ABC, mengkol, beli emas 12 gram, insya Allah hilang marahnya. Setuju ibu-ibu? Betul ibu-ibu? Ini istri marah dimarahin balik, gak beres. Ya kalau istri marah dibelikan emas, Mas Bejo, Mas Eko, Mas Yanto. Setuju bu? Insya Allah suaminya tambah hari tambah baik, amin. Insya Allah tambah hari tambah gak pelit, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Biasa pak, istri itu kalau dia marah itu naluri perempuan. Bahkan kita punya pemimpin Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu, beliau yang terkenal gagah, terkenal pemberani, beliau orang yang ditakuti, disegani, bahkan setan pun takut kepada bayangan Umar. Dikatakan Nabi Muhammad SAW, tidaklah setan melihat Umar dalam suatu gang kecuali setannya muter balik. Setannya muter. Ini Umar masuk gang ini gang apa namanya ini bu? Jalan apa namanya ini? Ini jalan apa namanya jam? Kampung apa namanya? Pamitasan. Pasan. Oh banyak jual kipas angin di sini ya. Pangipasan bu ya. Kalau Umar lewat Pangipasan, setan putar balik bu. Beda sama anak-anak. Lewat Pangipasan, setan langsung marhaban. Alhamdulillah teman Aik datang, kata setan. Kalau Sayyidina Umar, setan pun takut dengan bayangannya. Tetapi di rumahnya diceramahin istrinya, diem gak jawab. Suatu hari ada sahabat datang ke rumah beliau mau curhat, karena di rumah sering dimarahin istrinya, sering diomelin bininya. Sampainya di depan pintu Umar, maka beliau mendengar ada orang lagi ceramah di dalam. Suara ibu-ibu, suara perempuan. Oh ibu-ibu itu sebenarnya jago ceramah semua, tapi nggak bisa pegang mic. Kalau pegang mic dia grogi, gugup. Tapi kalau di rumah ceramahnya hebat. Lagi ceramah itu perempuan, Sayyidina Umar diem aja nggak jawab, nggak bilang apa-apa, nunduk aja. Selesai ceramah itu perempuan, maka anak yang tadi mau curhat kepada Sayyidina Umar langsung pulang. Sayyidina Umar buka pintu, lihat ada orang udah mau pulang aja nih, padahal belum ketemu. Dipanggil oleh beliau, ta'al jangan ka dieu, aya naon ente, ada apa? Ketika itu beliau bilang, udah selesai masalah saya, gak jadi curhat. Kenapa gak jadi curhat? Tadinya mau curhat masalah bini, masalah rumah tangga. Saya dimarahin terus sama istri, diceramahin terus. Sampai di sini saya dengar engkau pun dimarahin sama binimu, diceramahin. Saya mikir kalau Umar saja Amirul Mukminin, orang yang hebat, diem di hadapan bininya, apalagi saya. Tadi kata Umar, jangan tadi sini inti, duduk dulu bentar, anak kasih inti nasihat. Diceramahin oleh Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Umarnya begini, Jang, kita ini jangan lupa kebaikan istri. Kenapa? Karena istri itu terlalu banyak kebaikannya, terlalu banyak jasanya. Kata Umar bin Khattab, inna zaujati tahiyatun ta'ami wa ghasilatun thiyabi wa qadiyatun hajati wa murdi'atun auladi. Beliau menyatakan istri kita tugasnya banyak, istri kita kebaikannya nggak bisa dilupakan. Yang nyiapin makanan istri, betul bu? Bu, yang masak siapa? Jawab, yang masak siapa? Yang buatin kopi siapa Jang? Yang buatin kopi siapa? Yang cuci baju siapa? Yang nyusuin anak? Yang nyusuin bapak? Kadang dua-duanya nyusu, betul nggak? Yang nemenin waktu malam kedinginan? Yang jadi musuh dalam selimut? Siapa itu? Siapa? Ibu-ibu? Ibu-ibu? Kata Umar kebaikannya banyak bini.
Jadi kalau dia lagi marah, dengerin aja, ingat-ingat kebaikannya. Oh, luar biasa perempuan tuh, Bu. Hebat dia punya pekerjaan. Bahkan pernah lihat videonya, Bu. Ada ibu-ibu lagi masak, kemudian sambil masak, sambil gendong anak, sambil nyusui, sambil balas grup WA arisan, kakinya sambil ngepel. 4 pekerjaan, Bu, langsung. Masak, nyusu, balas WA, ngepel. Kalau laki-laki nggak akan bisa. Kita, Bu, lagi main HP, ibu manggil beb, beb, nggak kedengeran. Oi, yang ayam, nggak kedengeran. Kenapa? Kita fokus satu pekerjaan. Kita nggak bisa banyak pekerjaan laki-laki. Tapi ibu-ibu sambil masak, nyusui anak, grup WA-nya dibalas sambil ngepel. Berarti ibu-ibu hebat, betul? Betul? Alhamdulillah. Tapi bohong. Makanya kalau kita lagi marah, kita ingat kebaikan perempuan, kebaikannya banyak, kata Umar. Nasbir, kita harus sabar. Kenapa? Di antara tanda-tanda kekasih Allah, tanda-tanda wali Allah adalah seorang suami yang sabar terhadap istrinya. Bu, ibu, kalau suami sabar cepat jadi wali Allah, cepat jadi wali Allah. Makanya ibu bikin susah aja suaminya biar sabar, gak usah dikasih kopi, gak usah dikasih jatah, biar dia sabar langsung jadi wali. Kalau cepat, Bu, kalau suami sabar maka cepat menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita doakan kedua mempelai ini menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, bisa saling memaafkan, saling menghargai. Insya Allah kalau ada masalah tidak saling bermusuhan, tidak menyampaikan keluar, dan menjadi keluarga yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi kuncinya harus sabar, saling memaafkan, tidak boleh sombong. Itu kuncinya. Kenapa? Karena kita bukan menikahi bidadari, istri kita bukan bidadari, suami kita bukan malaikat, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Tapi kalau malam pertama, seminggu pertama, sebulan, yang ada enak-enaknya doang, Bu, pengantin baru kalau malam pertama nggak kelihatan di mana. Dari tadi saya nyari di mana yang nikah. Itu teman saya yang nikah, si Aden teh babaturan kurang. Betul nggak itu ya? Betul ya? Teman saya main futsal, ngopi ya di Cibaduyut. Saya cari mana pengantin. Oh, malam pertama lagi nyanyi di kamar. Malam pertama, oh, sungguh senangnya pengantin baru. Malam pertama, oh malu-malu, nyanyi dia. Malam kedua padamkan lampu, malam ketiga tak boleh tahu. Susah, Bu, kalau malam pertama enak. Ada orang waktu nikah malam pertamanya bilang, ya Lailtul, ya Namzul, ya subuh kiblat tatlu'i, ya Namzul, wahai ngantuk hilang jangan ganggu saya. Ya Lailtul, wahai malam tambahin waktunya, jangan cepet-cepet subuh. Kenapa? Masih betah di kamar berduaan. Itu malam pertama. Malam kedua, malam ketiga. Tapi kalau udah setahun, 2 tahun, hitung sembarangan, ya, makan piring nggak dicuci, telat buat kopi, marah-marah, baru ketahuan salahnya, baru ketahuan gak enaknya. Disitulah diuji kesabaran, betul? Saling memaafkan, betul? Maka kata ulama, sehingga kalau saling memaafkan, insya Allah rumah tangganya sampai maut. Amin. Kita doakan rumah tangganya ini sampai maut, insya Allah. Sampai jadi kakek nenek, insya Allah. Sampai jadi ahli surga, amin ya rabbal. Mari sama-sama baca doa kita bareng-bareng. Barakallahu, semuanya barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyatin. Allahumma barik lana fima
razaqtana wa qina. Nah, doa makan, Bu. Salah. Allahumma barik fi hadza zuwad, ij'al hadza zuwad zuwajan mubarakan wal aqdan maimunan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma urzuqhuma al-aulad wal banat as-salihin was-salihat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas kekurangannya. Hadani Allah wa iyyakum ila shiratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah warinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina min khazaini birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al-hadis. Hadratul mukarramun, para jamaah, ibu kalih para bapak sadayana, para pemuda pemudi nu sami-sami linggih hadir dina ieu patempatan, dina ieu haplah anu insyaallah ieu haplah teh haplah anu mubarakah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan ibu bapak sadayana khususna anu linggih dina ieu acara, dina ieu patempatan sing dimuliakeun sadayana ku Allah taala. Oke, sing kenging rahmat sinareng magfirah. Oke, sing diangkat derajat sinareng martabat sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sagala rupi bubutuh urang sadayana, kaperyogian urang sadayana, mudah-mudahan sing aya dina pangijabah Allah taala. Oke, sagala rupi kahariwang karingrang kasieun urang sadayana, ulah warga urang sadayana, anak incu turunan urang sadayana sing disalametkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lampung dipayun nada widi oge nada hapunten kasalira sadayana kumawantun japung tumalapung ngisi dina ieu acara anu kalintang mulyana. Oge dipayunan ibu bapak sadayana, bil khusus dipayunan para kasepuhan, para sesepuh, para tokoh masyarakat alim sinareng para ulama
dilusus dipayuneun kersana para habaib. Mudah-mudahan kulingihna abdi dina ieu patempatan dipayuneun sadayana sing ulah kalebetkeun kana reng-rengan anu kasebatkeun suul adab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dipayun urang sasarengan haturkeun puja kalih puji katut syukur kahian maha agung Allah taala Rabbul Izzati anu maha ghafur. Alhamdulillah wa syukru ala jami'i ni'amillah. Urang sadayana sageringan dipaparingan rupi-rupi kanikmatan kesempatan kumelenang hirup di alam dunia ieu oge dipaparinan keimanan sinareng keislaman termasuk puncakna dijantenkeun umat junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina ieu kesempatan tepat dina ieu wengi urang sadayana dipaparinan taufik sinareng hidayah petunjuk sinareng pertulungan tiasa ngalingihan acara anu mulia riungan anu agung anu diantawisna ulama ngadawuhkeun syukrul am ala ta'am wal malbas wal makan. Secara umum jalmi-jalmi nu disebatkeun syukuran teh ialah tatkala aya kanikmatan nu disebatkeun tuangan sinareng leuteun galib eta leres jeung kitu kedahna oge tatkala gaduh raksukan oge tatkala diantawisna gaduh patempatan gaduh bumi engal urang syukuran sae kitu kedahna. Malahan ku ulama fikih disebatkeun lain sakadar nikahkeun hungkul disebatkeun walimatul ursi, lain sakadar nyepitan disebatkeun walimatul khitan, dalah aya anu sebatkeun walimatul waqirah ialah syukuran gaduh patempatan yah eta kitu kedahna. Namun aya ulama sasangam diantawisna sangeman eta ulama syukrul khos ala waridatil qulub anu disebutkeun syukuran anu khusus syukuran anu lain daripada yang lain syukuran anu super syukuran anu hebat ialah ala waridatil qulub. Ulama rupi-rupi nafsiran eta waridatil qulub aya anu nyebatkeun ialah nu sumping perkara anu sae kana manah urang sadayana. Di antawisna aya spesifik ulama Imam Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani khususna mantena nyangemkeun naon atuh waridatil qulub kanikmatan anu super anu kudu disyukuran khusus ialah rabulna datangna ilmu Allah Ta'ala kana hate urang sadayana. Wilujeng Habib ta'anu alhamdulillah wa syukru ala jami'i ni'amillah. Dina wengi ieu pisan di tadi mungkin Isa malahan ti tadi siang khusus ke urang kampung Pangipasan di dieu tereuh nampi wejangan pituah tausiah ilmu-ilmu nu berfaedah. Masya Allah tabarakallah. Sanajan mungkin ke urang sadayana mah teu nya kapeung-kapeung sok aya istilah barho nu penting aya datang heula kana hate eta kanikmat pokituna patut payus syukur urang sadayana dina ieu gempangan ialah dikerasakeun ku Allah Ta'ala dipaparinan taufik hidayah
dipaparinan kautamian dijantenkeun jalmi sae anu mulia tiasa lingih dina ieu patempatan. Alhamdulillah. Oke, termasuk syukuran urang sadayana janten umat junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janten umat anu mulia dikarenakeun kacana kudunungan anu sangat-sangat mulia ialah junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang sakantenan syukuran mangpang mengpeung punten ibu bapak sadayana, lamun urang teu miluan ngariung mungkin punten-punten ayeuna wayah kieu jam 12 langkung aya terlintas dina pikiran make jeung emut kana syukuran, aya terlintas dina hate make jeung hayang syukuran, tapi tatkala kabahas, tatkala kaguar tersentuh kalbu urang sadayana corojoy weh urang syukuran dirinya. Alhamdulillah. Tadi antawisna urang syukuran melalui kanikmatan teragung ialah junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diantawisna ku ngedalkeun permohonan ka Allah taala mudah-mudahan rupining rahmat sinaran kawilujengan sing dilimpah ruahkeun kapanutan alam junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'in sadayana. Oke, jalmi-jalmi anu turut tumut kana ajaran mantena dugi ka yaumul kiamah. Mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun di antawisna eta golongan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin sepuh wargi sadayana, alhamdulillah dina ieu kesempatan anu mulia sadayana moal ngejat tina katangtosan Allah taala mangrupikeun qada sinareun qadar mantena papasten kangge urang sadayana, anu mudah-mudahan sing tambih-tambih berkah kangge urang sadayana, sing tambih-tambih faidah kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hakikatna syariatna ieu teh atas jasa perjuangan segenap lapisan anu ngusahakeun kana terwujudna ieu acara anu kalintang mulyana, anu paling pokok ialah dikokojoan ku kersana Pak Haji di dieu sakulawargi, termasuk para tatangga baraya, para panitia, para pemuda sadayana. Alhamdulillah urang sadayana jauh-jauh kuun ayeuna, jauh-jauh panjang gagang urang sadayana ge ayeuna tos kasafaatan. Ibu bapak sadayana, urang digelarkeun ke alam dunia, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bahwa urang gelar ke alam dunia teh taya kajaba angin kangge ibadah ka Allah taala. Anu eta ibadah teh belum tentu can tangtos janten hakikat penentuan ke urang sadayana janten kasalamatan jaga yaumul kiamah. Tangtos karaos ku urang sadayana, boh salat urang, boh puasa urang, boh zakat urang, boh haji sagala rupa tatkala diasungkeun kana caplak mah masya Allah tabarakallah. Tapi di antawisna langsung wae ieu meuceut kana to the point. Margi kalaresanna para mubalik, para kiai itu seueur nu baris ngisi malah nu parantos ngantos kita tadi aya di lebet. Aya hiji celah anu paling mudah kangge urang sadayana. Di antawisna ku acara sapertos kieu anu dimodalan ialah kurasa takdim, kurasa ngagungkeun, anu insyaallah ieu teh janten syariat, janten tarekat, janten perjalanan kangge urang sadayana, mempermudah urang sadayana kenging rahmat sinaran magfirah Allah taala, kenging syafaatna junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna ialah ku cara sapertos kieu takdim teh akan sering ku abdi diuningakeun dina tiap lokasi,
dina sasih mulut, dina sasih Rajab, dina acara naon sagala rupi. Kunci kasuksesan ke segala rupa perkara ialah di antara paling pokok ibu ialah takdim. Naon? Takdim. Hartosna takdim teh ngagungkeun. Contoh soal ku para sepuh sok dicontohkeun. Acara anu rongkah jigah kieu, alhamdulillah. Dar dipasian tuang segala rupa kabuli warnani, tuangeun leuteun sagala rupa. Dugikeun ka ngaleut cai di pasihan. Nah, urang teh geus meunang pituah ilmu bawaeun ka imah. Ngan segelamun ditaliti secara detail. Beres we urang ieu acara ibu bapak sadayana. Begitu urang wangsul sadayana ka bumi masing-masing. Urang teh tos ngaleut cai aqua, aya weh gelas aqua teh ta bulutak-bulutuk. Ku ibu ku bapak pada dipesakan di cana ka bumi yang teuing berentah keur nahawan moal kitu dialungkeun we ngadon ngabala mungkin di lapang ataupun di jalan. Tapi beres eta tatkala urang ayeuna ningali enjing-enjing mungkin sabadat subuh carencang tihang kurunyung teh jalmi rawun acan jalmi. Mungkin sebagian jalmi mandangna hina kaeta golongan awak kotor, baju rubat rabet, kapeng-kapeng diduku sama, mangul karung mawa gancu dikaitan tah nuku eceu ku akang diantap dilayek di pijeun teh. Naon cangkang aqua tadi teh. Timbul pertanyaan, ieu teh nu ngariung di dieu teh aya nu tamatan SMA, aya nu kapeng-kapeng gelarna sarjana, pinter jigah kitu, nah kapeng-kapeng eleh pinter tah. Ku eta jalma dicokot, naon sabab napangna dicokot? Eta jalmi memandang ieu aya hargaan. Laras, tos kitu digunukeun, sok sanaos sakedik, sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Gunuk menang sakarung, menang 2 karung, sakintal 2 kintal, kapeng-kapeng nepi kana tonan, jual weh tuh ka Cigonewah. Tingali ku ibu ku bapak sadayana, loba di Cigonewah ngajajar imah agreng mentereng, balenghar, da lain jualan berlian, da lain jualan ayeuna emas permata, tapi jualan rongsokan runtah rata-rata. Tina dasar naon tah pangna bisa ngahasilkeun miliaran triliunan jigah kitu, dasarna mah tina takdim. Dasarna tina takdim. Ditaliti tuluy ditaliti ibu bapak sadayana. Termasuk para ulama sadayana. Kunci suksesna mah takdim. Kunci suksesna mah takdim. Dugikeun ka punten. Alhamdulillah wa syukru ala jami'in ni'amillah. Ieu acara anu kalintang megahna jigah kieu punten ibu bapak sadayana. Urang da lintah hayang nguludan teh nya. Komo jigah kieu ngan ras meureun ngukur kana tanaga jeung kamampu. Dari ku pahi tatang mah amri heulai we teh. Alhamdulillah wa syukru ala jami'in ni'amillah. Urang kasamata. Mudah-mudahan kurang sana sing dipaparinan rizki anu seueur, sing tiasa ibadah sapertos anjeunna. Tapi amanat kasadayana lamun urang nyuhunkeun rizki anu seueur, sing dipaparinan kiatna. Da loba jelema nu beunghar. Kapeng-kapeng lain nu beungharna ece, salakina nu maju usaha, pamajikanna pipilueun ka buah beunghar, palontokna beakar. Oh eta jelema teu kuateun ku beunghar. Kapeng-kapeng meureun Allah taala maparinan kasangsaraan ka urang sadayana, ieu mah ceuk urang, ai ceuk Allah taala mah sadayana geus sae. Ieu mah ceuk urang eta teh nu sae keur urang tantosna. Di antawisna ieu mah ceuk nu patula patali jeung acara anu sapertos kieu. Segelamun ditingali bapak, ibu sadayana bahwa makhluk nu paling mulia di alam dunia ieu
daya kajaba iwati junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata ayat satu paham, andai kata ayat satu pendapat nu boga pemikiran bahwa makhluk nu paling mulia teh lain junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naudzubillah min dzalik. Aya hiji keterangan dina kitab Riyadul Badi'ah, aya hiji ulama kan ngarang kitab tafsir, tafsirna namina Al-Kasab, ngarang kitab fikih, ngarang kitab nahwu. Dina zaman eta kapinteranana jelema eta ngarang kitab jeung filsafat segala rupa hampir nutupan kapinteranana salam dunia. Ngarang eta ulama namina teh Jamah Sari. Jamah Sari pinter beakar. Sayang, cuma sayang punya pendapat anu meleset. Cek manehna bahwa makhluk nu paling mulia ialah malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Di antara alasanana ialah anjeunna nu pangpayuna nampi wahyu ti Allah taala, di antara nu bentuk Al-Qur'an. Sebelum ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti ka malaikat Jibril. Pada eta mah kurir. Lamun aya nama usum Gojek da lain milik na eta titipan mungkul. Sepakat sadayana para ulama berpendapat eta Jamah Sari nu pinterna jigah kitu, beakar jigah kitu, kehebatanna dina kailmuanana, tapi adabna penghormatanna kurang. Mangka eta Jamah Sari dawuh para ulama khalidun finnar, bilang gengeun di neraka. Wahwa kufrun, eta jelema kafir agama nate ilam yatub qabla mautihi, mun seuk tobat memeh maut. Eta ulama nu pinter didawuhkeun tah dina kitab Riyadul Badi'ah sarahna. Justru sabalikna ibu bapak sadayana, kasuksesan para ulama ialah modalna takdim. Nu paling pokok takdim ka Allah taala. Lungsur eta takdim ka junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah tabarakallah. Aya hiji ulama kan namina teh Amar. Hiji ulama namina teh Amar. Eta ulama boga pendapat anu salah cek umum. Wiyandi salangkum cek umum cek patokan dasar, eta ulama boga pendapat anu salah. Naon pendapat anu salahna? Di antarana sepakat sadayana ulama ahli nahwu a'raful ma'arif, pan ma'rifatna isim ma'rifat ialah isim domir tinggal dina jurumiahnya. Tuluy kana naon? Isim mubham. Tuluy kana naon? Isim alam. Tuluy kana naon? Isim nu aya alif lapan, alif laman nu kaopat. Tuluy nu kalimana nu didopatkeun kana opat eta. Tapi ayeuna dikarenakeun takdim ka Allah taala, ayeuna boga pendapat nupang makrifat teh ialah nomor kaopat anu kaasupan ku alif lam. Nu kaasupan ku alif lam ialah khusus asupna alif lam kana lafaz ilahun anu ngabundel janten ismun ismudat wajibatul wujud ialah Allah taala. Dina lafaz ilahun kawitna kaasupan alif lam jadi lafaz Allah. Ceuk anjeunna pan makrifat-makrifat eta begitu geblus anjeunna ngantunkeun sub ka jero kuburan kaimpenkeun ku muridna, mama kumaha ari nasib mama? Alhamdulillah kami diagungkeun ku Allah taala. Dugikeun ka munkar nakir we kabur ditegur tong ngaharu tong ngaganggu kanu ngaran Umar eta. Karena naon? Karena takdim ka Allah taala.
karena nganomor hijikeun alif lam anu asup kana lapan ilahun. Masya Allah tabarakallah. Anjeunna di neneh atawa dilani eta Umar teh eta Amar teh ngantunkeun teh Yuswa 35 tahun ngantunkeun pakulitan kaset jeung seungit seungitna seungit apal cek bahasa Iran Persia seungit Siba apal weh gelar weh ti harita anjeunna Siba weh anu katlah tugikeun kaina ialah Imam Siba weh. Kelebihan ajeuna dunia jeung akhiratna karena takdim alias ngamuliakeun. Termasuk malahan ibu bapak sadayana segelamun diukur makhluk nu paling mulia salam dunia tadi teh cek abdi teh kajaba iwati junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabada eta ngadikan ka para anbiya para mursalin sabada para anbiya para mursalin ece ngadina teh ialah ka para malaikat sabada para malaikat ngadina teh ialah ka sahabat Rasul anu jenenganna Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Tugikeun ka aya keterangan waktos junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Mantena nguping, mantena ngadangu kana kahebatan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu kan. Malaikat-malaikat di langit kabeh cuk-cuk nyarioskeun kehebatan, kamuliaan, keagungan Sayyidina Umar radhiyallahu taala. Begitu lungsur ke alam dunia itu. Naros tah junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril cing bejakeun ka kami kumaha ari kahebatan Umar teh. Nah kumaha kitu kula? Eta malaikat nepikeun ka pupok beak karep nyaritakeun kahebatan Umar di langit. Walar malaikat Jibril. Walar malaikat Jibril. Segelamun tatangkalan di jieun kalam. Oke, segelamun cai lautan di jieun mangsi. Dipake nulis kahadean Umar. Mangka moal cukup kabehana. Urang mah cenye apal sorangan pan kalakuan urang. Tisuk tadi meureunkeun ka wayah kieu, loba mana kaalusan jeung kagorengan. Alhamdulillah insyaallah penting ayeuna mah. Loba nu alus tanya ieu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Gogodeg junjunan ku kahebatan Sayyidina Umar. Teras we dibandingkeun kumaha tah Jibril hebatna Umar jeung Abu Bakar. Waler malaikat Jibril kajungjunan kan atuh pulan cenah ngabandingkeun kahebatan Umar ka Abu Bakar mah diri ibarat cai sakecelak dibandingkeun kana cai salautan. Itulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Tatkala ditaliti ibu bapak sadayana, tatkala diguar ibu bapak sadayana, naon anu jadi sabab kehebatan Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala sampai melebihi seluruh umat manusia kecuali para nabi jeung para rasul. Seueur di antawisna kantos mantena ditaros ku junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cing Abu Bakar, kami hayang apa? Nah naon ari langkah hirup anjeun di alam dunia? Urang maka teu puguh tujuan hirup teh linglung disebutkeun mudag-mudag ka akhirat dan bikin kaina geus wisan geus bau taneuh ge can siapa teh pan disebutkeun can siapa deuk iraha di ngomean gede urang mah nutur-nutur kahayang nutur-nutur pangaresep anu centang tu datang ira-irna eta hatta zurtumul maqabir engke tah geus rup padung rabbullah. Wih di kanu tadi ibu bapak Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anu ditaros ku junjunan cing Abu Bakar jawab cing jujur naon tujuan hirup, naon cita-cita hirup, naon pedoman hirup anjeun di alam dunia ieu. Nah kumaha kitu anteu kami hayang apa
sadaya-daya jawab Abu Bakar pok poe Kang Sinu Bakar Siddiq radhiyallahu taala ngawalar sangemna hubbiba ilayya min dunyakum salasun abdi mah teu aya deui pedoman hirup di alam dunya teh mung tilu cepeng ieu keur urang ngarah naon bisa naik derajat martabat ngarah naon bisa nepi kana kamuliaan manusia anu hakiki naon wae mah Abu Bakar tah nu tilu teh hiji abdi mah cenah jam'ul mali lil infaqi ilaika naon teh jam'ul mali lil infaqi ilaika abdi mah dug hulu pet nyawa katinggal ku salira tara pati ngantelkeun birit ini isuk balik tunu berang dijieun peuting peuting dijieun berang banting tulang naon jamul mali ngagunuk-gunuk harta usaha teh nah keur naon anjeun usaha sangem Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ngawalar lil infaqi ilaika abdi mah bade disangakeun ka salira bade disangakeun ka salira ariteun eta walaran Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu katampi pisan ku junjunan naon fakta nah memang kitu setiap kali junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya kapriyogian naon bae Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ngumpang bae katinggal junjunan aya kapriyogian bro teu eueuh masihan teh saeusining pesa ditaros ku junjunan nah Abu Bakar bet global bate anjeun nyasakeun teu kan tenang nyasakeun sabaraha aya we naon Allah jeung Rasul dikantunkeun cenah dina manah hati jika kitu baik anu kadua naon sangem Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ialah at-tawassul bil qarabati ilaika abdi mah tawasul kasalira hayang janten kula warga hayang kakelek hayang kasangke dina hartos cek kasarna mah meureun teh anjeunna teh deuk peupeuleukeun tah ka surgana teh deuk sasontrol tah ka surgana tatkala dihalangan teh ku malaikat Ridwan deuk ka mana sia saha sia make jeung soalna boy jiga kieu ieu bulan cenah abdi teh mertua Rasul jiga kumaha meureun malaikat tah deuk dagdegna ari terang mertua Rasul ternyata memang Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala anu gaduh murang kalih istri murang kalih keneh jenenganna Siti Aisyah yuswa 6 tahun ditatawiskeun ka junjunan matak tong kaget teh nya keur jelema-jelema anu pembenci Islam keur jelema-jelema anu pembenci ka junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya bahasa kieu dari Nabi Muhammad mah kitu pokna teh pedofil ialah penyuka anak di bawah umur sanes kitu dongengna junjunan nuju linggih ka bumi Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar kaduh buah di dapur teh disuguhkeun ka junjunan miwarang Siti Aisyah begitu disuguhkeun ka poineun junjunan miwarang Siti Aisyah pok Sayyidina Abu Bakar Siddiq sasangem gamparan kaulanon Kangjeng Rasul eta manawi cenah tah abdi gaduh buah manawi kaange duka tos cekap dipetik duka teu acan bahasana duka tos cekap dipetik duka teu acan dari buah dina piring dina baki mah tos dipetik sing horeng penten bahasa kinayah nawiskeun tah Siti Aisyah ka junjunan kumaha lari junjunan cukup cenah dipetik mah ngancan bisa didahar paling dipeuyeum heula mangga jeger harita di akadan anapun sapertemon anapun sagebrug mah wallahu a'lam cenah mah aya sagebrug sabumi keterangan menyebatkeun yuswa 8 tahun wallahu a'lam hubungan rumah tangga mah duka nuju yuswa sabaraha tahun nikah memang 6 tahun pan padahal di urang mah eueuh nya kapungkur aya istilah kawin gantung lain budak orok dikawinkeun aya
kawin gantung ngaranna biasa galib di kolot-kolot ge eta mah bahasa pedofil teh keur pembenci satekah polah ngan urang nebel kepeng-kepeng teh apa kumaha aslina eta riwayat aslina sejarah tah Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala at-tawassul bil qarabati ilaika abdi mah tawasul madep ka Allah taala teh hoyong we dianggap kula wargaku salira ternyata buktos anjeunna janten mertua anu katiluna naon Abu Bakar an-nadru ila wajhikal karim abdi paling seneng neuteup pameunteun salira dina kaayaan bingah bila mana junjunan katinggal prihatin saha anu teu damang saha anu geuringna Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala bila mana katinggal junjunan ayeuna mesen senyum beak karep tah gumbirana Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala itulah dugikeun ka dina katerangan disebutkan bahwa para sahabat junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin seueur anu ngantunkeun dina kaayaan dibunuh ku pihak musuh termasuk Sayyidina Ali termasuk Sayyidina Utsman ku anjeun mantu junjunan duanan aya nu ngabunuh ari Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu begitu junjunan ngantunkeun kumaha harita Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu ngajeletun teu damang mulan malin dugikeun ka genep sasi naon hazanan bi mautin nabi sallallahu alaihi wasallam karena ngaraos prihatin karena ngaraos ayeuna ripuh mana ku ngantunkeun panutan alam junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa disebutkeun hiji-hijina jalmi nu karakter jiga kitu jauh karena diantarana nu tilu eta karena diantarana nu tilu eta Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu diangkat jalmi nu paling mulia sabada para malaikat sabada para nabi para rasul masya Allah tabarakallah itulah ladang takdim karena segala rupa tadi bakal berhasil khusus kana si hawas terlebih apalagi kajungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apan kauninga ibu bapak sadayana seluruh umat Islam berpegang karena Quran seluruh umat Islam berpegang karena hadis spesifik ialah hadis anu sahih nepikeun ka dina kitab Bukhari pribadi dina kitab Bukhari kan hadis sahih dibahas dina bab radha'ah dina bab menyusui dina agama Islam aya hukum menyusui kayak aturan mainan di madrasah meureun kumaha hukumna nyusuan budak anu bisa jadi nisbat ayeuna sasusu kumaha jeung sagarupa itu ini dirinya disebutkeun seueur wargi junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu nasabna teh da ari ti ibu tirama nasab rai rakamah tunggal anjeunna teh ngan hiji-hijina sabab Said Abdullah ngantunkeun ayeuna nuju dina kandungan yuswa 2 sasi nuju dikandung tah yuswa 2 sasi ini kan tadi teras we ayeuna teh gaduh wargi tentang masalah sasusu sainangan jeung itu jeung ieu termasuk tah anu kantos nginangan kajungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uningan ecing nginangan nyusuan ngan sopana ieu termasuk anu kantos nginangan disebutkeun dirinya sejarahna dina kitab Bukhari Sahih Bukhari ialah Siti Suwaibah saha Siti Suwaibah teh ialah hamba sahayana Abu Lahab saha Abu Lahab teh anu dinas dina Al-Qur'an tabbat yada abi lahabiu wa tab Allah ta'ala ku anjeun monis ka Abu Lahab cilaka ta Abu Lahab da memang nya malahan dina kitab Bukhari eta disebutkeun wargi-wargina Abu Lahab
urang teu kaina terang ecenya ari uwa sareng paman Jungjunan sabeureut muludan geus sabaraha taun. Urang mah lamun urang ujang apalnya lanceutna Upin Ipin Karos kitu tah. Aya kitu mah ka keluarga Jungjunan teh apal urang. Dugikeun ka kaimpikeun seorang Abu Lahab ku wargi-wargina ku paman-pamanna Jungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk ku sahabat terdekat, kulawarga terdekat ialah Sayyidina Abbas radhiyallahu taala. Katinggal kang tah nasib Abu Lahab teh kumaha? Dugikeun ka kaimpen ku Sayyidina Abbas. Kang kumaha ari nasib akang? Katingali awakna teh keur mejina genghek tutung ucutan ruksak disiksa dina narakana Allah Ta'ala, disiksa di alam kubur, di akhirat beak ruksak. Kumaha ceuk Abu Lahab? Nai bet nanyakeun kitu, tingali atuh awak akang ruksak jigah kieu ieu teh ladang nu kang nongong ka Allah Ta'ala, ladang baha kanu jadi Allah urang, anak dulur urang, anak Abdullah ialah nu ngaran Muhammad teh kieu baru karena akang. Alhamdulillah cenah bagja ayi mah make jeung Islam, make jeung sahabat, make jeung nuturkeun kana agama manehna. Salamet cenah ta ayi. Nah, akang maruksak jigah kieu tapi sok sanajan bari kitu. Akang teh cenah ari poe Senen mah malam Senen eureun cenah tah disiksa. Naon sababna? Pan akang dirinya cenah kungsi bunga ku kelahiran budak dulur urang, budak Abdullah, budak Aminah cek Abu Lahab nu ngaran Muhammad teh. Harita akang pipiluan bunga. Teu apa ka ditu mah deuk jadi musuh akang. Ngan waktu bro bunga. Gila nya kubrona Jungjunan seorang Abu Lahab pipiluan bunga. Kumaha salamet tah poe Senen. Tak urang ulah malam Salsa unggul bunga teh cenah. Ari bunga ku kelahiran Jungjunan aja kengeng teu. Urang ya ibu-ibu khususna begitu urang hamil salapan sasi wahnan ala wahnin eueuh nu ngeunah hamil teh tibit nyiram ge geus sagal sebel awak aina dengkang sagarupa rupa-rupa karipuna. Nah tuluy puncakna ngajuru weh ece raos ece ari ngajuru teh ngalahirkeun teh abdi mah nanyakeun teh apa nganingali kebege babareg Ciramai tahu nu keur ngajuru ripu bijil cimata karipu cimata kanyeri cimata prihatin laras aja begitu rol eta budak tapokeun taku bidan sabada dibersihan dina dada urang teh bunga menang teu bunga ka budak urang waktu bro tuluy anu menang oge bunga jigah kitu ka budak urang teh deuk jadi jalma nu manfaat ke agama jeung negara moal belum tentu. Kapeung-kapeung nu waktu ku urang keur leutik dipika bunga jigah kitu dinangna dinengnek keur orok dipuja dipuji ayeuna keur leutik tapi kapeung-kapeung begitu dewasa kumaha naudzubillahi min dzalik teu kurang menjadi sampah masyarakat tapi kekeh meunang bunga tinggal komo kumaha deui ayeuna urang bunga ku kelahiran Jungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ajengan tenggalaman karena kelahiran Jungjunan Syekh Abdul Wahab Asy'arani ngadawukeun asal bunga sarua, asal cinta mahabbah sarua. Tapi qadar Allah taala ka urang sadayana urang kabeneran teu bareng asal timbul cinta. Engkelah ku para kasepuhan kumaha ari syarat cinta, syarat mahabbah ka Jungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah seorang Abu Lahab pribadi dina Al-Qur'an dituling kitu dinas cilaka dina kitab Sahih Bukhari diuningakeun kaimpikeun nasib Abu Lahab teh memang ucutan, memang hancur genghek jadi tutung ngan ku sabab kungsi aya Suwaibah nu diperdekakeun teh jeung kungsi bunga teh dina eta kitab Sahih Bukhari diuningakeun kaimpikeun ku kulawargana ku rayi-rayina Abu Lahab eta kengeng ayeuna
kabagjaan ku sabab bunga ku kelahiran junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal komo urangnya, tinggal komo urang, mudah-mudahan amin ya Allah ya robbal alamin. Hadirin wargi sepuh sadayana dapainten para kasepuhan, para ajengan, para kiai masih kene seueur nu bades ngisi tausiah kapeuineun urang sadayana. Ieu mah ngiring binga, ngiring ayeuna silaturahmi, mudah-mudahan sing teu ku bahasa antum syuhadaullahu ta'ala fil ard. Salira sadayana baris janten saksi, baris janten saksi jaga yaumal kiamah. Mudah-mudahan urang silih saksian urang kantos sasadangan riung munggulung dina acara nu agung ieu, dina ieu haplah anu barokah sing salawasna ruang riung dina kasayaan oge sing parat ieu gempangan teh dugikeun ka akhirat jaga amin ya Allah ya rabbal alamin. Aya dina rahmat magfirah Allah taala, aya dina syafaatna junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin. Terlebih penginten kange Jang Aden ieu kange Neng Nisa teringat kana hiji hadis mangpang mengpeng penginten numawi ieu pangarsa mangga haji nempelkeun kana muludan teh junjunan kantos sasangem tanah kahu tanah sahu pragerak kawin tuluy cing riab cenah turunan teh fa inni ubahi bikumul umam. Kami jaga di akhirat deuk bungah buloba umat. Mudah-mudahan urang sing janten kabingah junjunan termasuk ieu kulawargi besar, termasuk pala putra putu turunan sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Rubina painten al qadar piran kasana sakitu anu tiasa kapihatur mawur saur bae carek hapunten nusa ageng-ageng hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.